apa kehebatan silaturahim? Surat pisan Pak, kemudian tahu istilahnya. 147 Dan tawisna banyak, dan tawisna. Putun Pak, saya sebadai masih yang kuliah dikit, main ke Harkos Pak gitu. Ah, tolong dicatat, udah maya UN mah. Gitu. Hiji, kehebatan syaitan dibukakan pintu rizki. Apalah itu? Amin, ya Rabbal. Dua, dipanjangkan sisa umur. Amin. Tilu, disambungkan hubungan dengan Allah. Opat, diampuni dosa. Lima, mendapat limpahan rahmat. Genap, kehebatan silaturahim mempersatukan kekuatan umat. Ah, kedah tilu jam, nawasna, Pak. 25 menit deh. Bios kitu anu karom diteraskeun. Geus agengna we kahiji dengan silaturahim dibukakan dan diluaskan rezeki. Selesai teh saya sarupan panos pedah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyushallahu fi rizqihi wa unsalahu fi atharihi. Fal yasil rahim. Mutafak alaih Pak. Singsa jalma nu hoyong dibukakeun rizkina, sambungkeun silaturahim. Jang usaha, tidak usaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janji Allah janji Rasul yakin darisna. Innaka la tukhlibul mi'ad. Dari janji Allah. So, sambungkeun silaturahim, rizki bakal dibuka. Usahana bakal langkung maju, tanina langkung mencukit, karirna langkung melejit, hartana bertambah, sawahna bertambah, mobilna bertambah, hutangna entong. Naon cenah rezeki teh? Tah ieu Pak. Ieu kada ada eces sih mah ngajelaskeun. Da mun naros ka ibu tadi kampung di kota Senon ibu rezeki ini. Namun tegaduh duit asa tebaris loket lepet ngeluhak lehek leles kunohon Pak tebegah rizki eta bisa lumpang hes rizki bisa ningat titik soca hes rizki tuang leut rawas hes rizki puing adua ka Allah mending mana pabrizi mending benghar mending cekap alin benghar kita pasti yang bunghar kerana gerah cekap di dia mah bunghar kanjeng Nabi mengadu doa rizki mah sanes bunghar cekap masih emut doanya Allahumma akfini bihalalika haramika wa agnini bifadlika amman siwa ya Allah cekapkan abdi ku rizki salira anu halal tebihkan anu haram ti abdi nyungkan cekap dan nyungkan langkung. Tapi karunia, fadilah, wa al-mini min fadik, bungharkun abdi ya Allah. Kunaon, kusawa, kubalong, kuperhiasan, sanes. Fadlika, ku karuniamu ya Allah. Oh, naros deh, mening mana sok? Mening rizkina syukur, tapi loba panyakitan, bunghar panyakitan, miskin sehat. Bingung diweta. Da urang mah seupanyangka sadayana sami nubung harmanya senang nubung harmanya bahagia can tantos yuk urang kudu sembuh aya jami anu pangbeungharna salam dunya sanes Charles Lim Pak kalau sim tamat terus difilmkeun nya urang mecipot ya 74 tahun budak duitna 500 triliun ibu terus ninggal 500 triliun entong mesti pingsan. Ieu mah langkung seueur tibatan 500 triliun. Bagas ku lobana eta hartana jalmi eta teu kaitung ku rupiah, Pak. Hartana saeueuh. Tong bujeung hartana kunci-kunci gudang moal kapanggul ku puluhan jalmi nu kuat. Kuncina wukuh sabarebu kunci. Tiap gudangna eusina sok urang tinggal. Saha jalmina
Nah, ibu apa pasti? Dina Quran diabadikeun namina. Kagok mun hoyong beunghar siga si Korun ya bae. Ah, Korun. Tinggal Bu, 5 fakta gila kekayaan Korun. Takkan habis sampai kiamat. Saya 7 turunan. Tapi ka kiamat mah siap-siap ieu iya, kuncina Bu tinggal. Dipanggul ku puluhan jaman nu kuat teu kapanggul, name kuncina unggul. Sabar ebu eta gudangna. Ih, urang buka. Gudang kahiji Bu ieu. Ah. Tuh, Allah Akbar. Ieu teh namanya sagudang. Paling emas. Lain keusik emas. Jadi mah hideung keusik teh. Korun mah koneng. Tok nyelepas kom 5 ewang maju. Allah Akbar. Ieu teh namanya sagudang, Pak. Tinggal. Emas-emas rublina. Tuh, Allah Akbar. Allah Akbar. Sagudang. Gudangna ribuan gudang. Allah kabitan teh tuh nah rejo tuh bawa lotot tinggal nukil jujur kabitan nah haram gitu benghar kengeng benghar na Islam harus kaya mungkade sabada benghar sabada kaya ulah ditungkulkeun ku harta ulah dikomando ku harta ulah diperbudak ku harta cilaka. Tapi orang nu tiasa ngatur harta. Orang nu udah tiasa.